Posisi di lokasi bencana banjir di Kampung Ciurih, Desa Datar Nangka, Kecamatan Sagaranten. Tidak jadi lautan baru datang. Tah ieu teh asalna teh sawah halus teh. Ayeuna mah jadi wahangan saat kieu. Posisi urang nyepis teh belah dieu. Kamari. Heuh, pal bah di nyepisan tah. Naon teh? Heuh, tihangna. Nyeplis. Sumberna ti dieu tah, cai anu meluapna teh tuh. Jadi tina wahangan Cikaso eta teh naek ka dieu. Imah ieu mah beak jebol tuh. Imah ieu nu hancur teh steam ieu tah. Steam saya teh Haji Asep nya teh ngaranna. Steam ieu nu beak mah tah. Terus deui imah-imah anu keur perbaikan di belah ditu tuh. Ieu teh. Oh. Di lokasi. Ai imah nu ngeuyeungkeung teh belah mana duh? Oh iya nya. Oh iya tah. Ieu tah imah ieu tah nu ngeuyeungkeung ka bawah palit deh. Anu tinggal dapurna hungkul. Warna meter. Dina teh. Kak, sebelah mananya? Oh, tarik heula tuh. Ditarik ka dieu aya tuh kabelna eta. Jalan beak kagerus. Imah watan jebol kiampun. Dus ieu naon teh? Akar. Akar kuatkeun tepi ka dieu nya. Nyangsang dina ieu. Pek weh tihang eta ah liwat ka hareup. Ayo mah. Omea ting bisa diomen ting mali. Paling omeanan ieu. Tapi posisi ieu kuatkeun ngarengkol kitu ning. Eh, iya kabar ya. Omianan kene. Imah eta jebol tuh. Lapor ya. Ting kebelahan jamatan kah itu ting aman ting itu de heran saya itu jadi meluap ke dia nya itu tu mapai solokan kebelah di tunai ya. Eta meren di posisi mengkol eta jadi naik nanti. Numang ngamera ge kamari eta tah. Sebelah ditu tuh. Well. Hayo teh kumaha? Ieu ganteukeun ka balai cenah. Sabaraha kor? Drop kor. Ya itu. Di mana ngantar kada? Hah?
Kota ya. Jangan diomekin nih. Mantan dul. Hah? Mungkin nanti di belah itu gitu tuh selama. Yang sebelah tengah. Kita sedih ni. Budak bisa arek anu museup atawa anu ngecrik soalnya kabar itu bencana teh ngalala crik di dieu. Tah, tingali ka belah dieu. Tah. Bisa ya ngecrik ulah sebenarnya mah eta teh, tingali. Hoi. Ulah eta sal air jadi loba laukan sok arek ngecrik. Enya ka teh mah useup teh ka sakalian. Kada kana ngeuseup. Beak lapurnya lauk teh. Ketamahan gue nanti belah di itu meren. Mana aku lah tedul? Oh nya. Iya iya teh setimnya. Setim ini. Eta tau jeng eta. Iya jadi setim. Tidinya nya naik nata eta tah jeung eta. Katama meureun cai ti belah tengah itu. Laput ka dieu. Kata-kata hari ini cowok harus bekerja dulu ke siapa. Non. Ya aduh bangunan itu bencana itu dunia bekerja. Bantuan atuh. Ya mah ka dieu teh ngadon ngahulang heula ningalikeun. Mantuan itu gagawe acan. Nungan kabel. Dene kemian kabel, ek masangkan kabel. Turun ya pala wargi. Kanutos. Ningali channel na Yamin Barkah. Tong hilap like jeung follow. Ning ada tanya ka Bang.